Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'du. Falaqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qa'ilin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idza dzukirallahu wahdahu asma'azzat qulubul ladzina la yu'minuna bil akhirah. Wa idza dzukira min dunihi idza hum yastabshirun. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul habibul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Syekhuna wa haji Imam Baul Ulum Jamanis yang amat kita banggakan, semoga beliau Allah panjangkan umur, semoga Allah menumpah ruahkan berkah ilmu. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Para kiai, tokoh masyarakat, dan kami, Pak Camat, Pak Lurah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Di Madinah dulu ada sekelompok kaum nifokre. Kaum namanya mau ngerti. Saran di Bismillahirrahmanirrahim. Di Madinah baheula nuju jumeneng Kangjeng Nabi aya golongan luar na Islam jero na kafir, yakni golongan munafik, nusuk ngagoreng isu fitnah ngagoreng agama Rasul. Niki dulu saya cerita tentang masa lalu di Madinah, saya tidak cerita potensi hari ini. Jadi jangan dianggap Nabi hanya berhadapan dengan orang mukmin, hanya dengan orang kafir yang jelas kafirnya. Ulah disangka Nabi teh mayunan jalma mukmin, jalma muslim unggul. Ulah dianggap Kangjeng Nabi teh mayunan bangsa kafir Quraisy Mekah unggul. Di Madinah nyalira baheula aya golongan jalma nu pura-pura mukmin, pura-pura iman, hatena teu daekeun iman. Ngaranna munafik. Naon cenah? Ai golongan munafik teh anu alaya tamida bima yaqul. Orang yang ngomong Tuhan itu Allah, beliau adalah Rasul Allah, tapi tidak berpegang kepada ucapan-ucapannya. Eta namina jalma munafik. Barang lu Bismillahirrahmanirrahim. Baheula urang munafik nyieun masjid, nyandak kiai, menghafal Quran, tunanetra, dijieun imam, kangge ngabibita ka jalma muslimin. Jenengan ieu kiaina Majma' bin Haritsah, gegedug masjid munafik adalah Abdullah bin Ubay bin Salul. Saya masih ingat sejarah Jenderal Besar Sudirman.
bareng Cek Jenderal Sudirman siapkan 10 peluru hiji keur nembak Walanda salapan keur nembak pengkhianat. Ini kata Jenderal Sudirman, jangan main-main. Betapa berat menghadapi kelompok munafik sampai-sampai mereka bangun masjid. Nepi ka ieu masjid. Hiji waktos Kangjeng Nabi teh angkat-angkatan di Madinah, di mana bade angkat-angkatan sabab garwa Nabi mah langkung ti hiji bojona teh. Bayangnya Pak Camat Badan Ramil Kapolsek Moklah nyandu. Kangjeng Nabi itu istrinya lebih dari satu. Pasca meninggal tadi Sayyidatuna Khadijah Al-Kubra. Upami bade angkat keluar daerah Kangjeng Nabi sok diundi bojo mana nu ngiring ku anak panah. Riungkeun garwa teh tangtungkeun anak panah engke lamun peluk si anak panah muradna ka Sayyidatuna Aisyah binti Abi Bakrin radhiyallahu anhuma, maka nu ngiring teh Sayyidatuna Aisyah. Tadi urang manu nyantung teh lain kitu nu murah dari bawah. Leres kitu leres. Dahar di restoran jeung numoran ngareunah nu kolot mah kita daharna jeung lauk teri we make jaket make tari putih geuning. Masyaallah. Hiji waktos Kangjeng Nabi diundi garwana nu ngiring Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah. Ari perbentenan Sayyidatuna Aisyah sareng Nabi yusiana puluhan tahun, puluhan. Abdi hilap nyebatkeun lembur muhara. Muhara teh hiji lembur ahlul barokah. Jalmi nu cicing di muhara mah lemburna pinuh ku barokah sebab ulah disebut urang muhara. Lamun teu khidmat, lamun teu hormat, teu bela ka pasantren bunut. Urang muhara mah ti baheulna ge mah abah ka pasantren bunut bela pati, malah santri ge sok karadon nyatu cenah baheula di muhara. Leres kitu nya. Teruskeun kebiasaan eta teh balareunghar teh sabat karomah ulama baheula. Ulah-ulah di kantun mun aya santri sok ampilan bere nyatu kawinkeun ka anak. Kapungkur ge kitu bacamat teh di muhara. Barang angkat Sayyidatuna Aisyah sareng rombongan Nabi. Ari garwa Nabi mah pan ontana ge misah. Kendaraan kangge ngangkut garwa Nabi mah terpisah sareng pasukan muslimin ngan dikawal ku pasukan khusus. Ulah mangge ecek. Entak tong aneh upami ibu negara, ibu panglima dikawal khusus karena memang bojo Rasulullah dikawal diperlakukan khusus. Aya satuan pengawal khusus. Sayyidatuna Aisyah dikawal dina onta, nu ontana teh ngangge tenda, bahasa urang Melayu mah sekedup teh tenda para dicali terlindungi. Mun ayeuna mah meureun make kain, make terpal sehingga nu dilebet teu katenjok kudu di luar. Ditanduk dilebet tanduk, lureun onta. Gancangna carios beres sasabaan Nabi uwi sasarengan Sayyidatuna Aisyah ngiring dina onta dikawal. Di jalan hoyong ka jamban mantak istri mah sunatullah mun sasabaan jeung pamajikan panglima. Rek kondangan ge meuni dandana ge 7 jam. Lain batur pamajikan kula ieu mah kitu. Meus-meus ngaput asal dina Rajab we jeung rewah pan loba nu ngawinkeun teh. Aripun bojot kan tara pusar peser, bujang-bujang meser asup ka supermarket ka Surabaya tara pun bojo mah istuning we tiap dinten paket COD sumping ka bumi. Itu jalma solehah cara ngagarong ka salaki mah kumaha gitu. Salah ya kan. Barang di jalan Sayyidatuna Aisyah ingin ada hajat yang harus beliau tunaikan, turun dari unta. Kita mengetahui bahwa Sayyidatuna Aisyah badannya kecil, ramping, langsing luar biasa dan cantik luar biasa. Begitu turun ke air, anjeuna kajamban mun bahasa tafsirna, teras naik deui kena onta, kena tandu, nembe ge salengkah dua lengkah kena tetecean onta, gebeg greuwas kalung pamasihan ibuna tina batu dofir ka kantun di jamban. Lungsur deui. Ari pasukan pengawal disangkina Sayyidatuna Aisyah tos dilebet tanduk. Pan pengawal bojo Nabi mah teu keing culak cileuk ka bojo Nabi teu keing kieu melong tanah.
mantak disiplin mati aya deui tentara. Disangkin aku pengawal khusus umul mukminin parantos naik kana onta sing horeng lungsur deui milarian kalung nu murah di jamban mantak hati-hati awewe lamun ragrag emas hiasan di kamar mandi sing apik babari leungit heseneangan kade sesah teh margi di kamar siram seueur jinna seueur naon cenah hilang we ali murad di kamar siram teh ada hese neangan ulah teh apa jadi kamar siram tempatna kitu mantak sunat lebat ka kamar siram sampean kenca payunkeun keluar ti kamar siram sampean katuhu dipayunkeun doa memeh lebat ka jamban ngadoa keluar ti jamban pangna naon ku nabi dikitukeun lain samanea jamban teh tempat kotor barang ari kotor karasep jin jin mah dinu kotor wae saha jelema resep kotoran baik kotor lahir maupun kotor batin babaturan jin gitu karena kotor mau ulah gadapan giur we rombongan pengawal khusus ieu onta nu nyandak tandu umul mukminin disangkina teh tos lebat Sayyidatuna Aisyah giur berangkat Sayyidatuna Aisyah keluar ti jamban gebeg reuas geus eueuh rombongan kakantun ibu masulihah garwa Kangjeng Nabi mantan teh para bapak gaduh emutan engke ge di mana geus tepi ka Madinah kaula kanyahoan simkuring kanyahoan pribados pasti uningangeun teu kacanda kakantun di zaman engke ge di papak deui teras we mantena dipayuneun eta tempat jamban teh nutup diri ku jilbabna panai jilbab umul mukminin mana ieu saukur niqab ngangge cadar panjang ku kudungna beda jeung urang muara ku kudung teh alakatan ele panjang ku taplak meja kukudung kang bojok tadi mah ibu katutup sadaya dada depan kukudung daul kan pir-pir di luhur juga kolecer insyaallah ya kan telami kakuping suanten kuda ti pangkar keprok suara kuda saur Sayyidatuna Aisyah ieu meureun nuneang barang tos caket gebeg reuas Sayyidatuna Aisyah tetela ieu mah lain rombongan pengawal khusus nu tadi ngantunkeun sabab teu terang tos aya dina lebet onta ari PT ternyata ieu ge sami rombongan nu ngiring sareng Nabi pamuda kasep pujangan keneh namina Sofwan al-Mu'attal ibnu As-Sulami pamuda kasep can nikah barang Sofwan ngalangkung ka jamban teh di tempat eta Sayyidatuna Aisyah nuju ngantos rombongan piwarang disangkina bade ngajemput gebeg reuas aya jalmi uluk salam diwalar ku Sayyidatuna Aisyah reuas Sofwan ibnu al-Mu'attal As-Sulami tetela ieu suanten garwa Nabi Aisyah teras unjukan mun cara basa urang makan parang geuning aya di dieu nyalira nuju naon salira di dieu teras we dicarioskeun ku Aisyah ku ummul mukminin Sofwan gaduh ijtihad gaduh emutan atuh salira cenah kena kuda abdi we wios abdi anu nungtun bari tungkul sasanggem dicanda ke ka Madinah dongkap ka Madinah biasa teh aya masalah dinten kadua, tilu, opat, lima, suli kasasi rame digoreng, framing jadi viral. Sayyidatuna Aisyah dituduh selingkuh jeung pemuda Sofwan al-Mu'attal ibnu As-Sulami, seorang pemuda gagah nu nyebarkeun ieu fitnah kegedugna adalah Abdullah bin Ubay bin Salul, Wahmanah binti Hasyim, Wadi'ah bin Kusair, menyebarkan fitnah bahwa istri Rasul yang masih muda tidak puas dengan Rasul, teka subadanan kebutuhan batinna berselingkuh dengan seorang pemuda munafik nuju Nabi jumeneng wani mitnahkan Nabi. Inna lillahi wa inna Masya Allah pada ngambil pacamat kelompok munafik baheula ieu mah baheula ira cenah baheula ieu mah kadeu baheula ieu mah kadeu Masya Allah dan
nekat-nekatna orang munafik ningali masjid Nabi makmur, ningali seueur nu lalebet Islam, ningali nu berjamaah, ningali nu salolat, nu taklim ka Nabi, nu ngaos ka Nabi, mungkin seueur geuleuh hasud dina manahna ieu munafik. Akhirna Abdullah bin Ubay bin Salul ngadamel inisiatif hayang nyaingan masjid Nabi, ngadamel masjid Dirar Nabi. Allahumma barik sadayana fi Rajab mana suantana dia kencang nyatu ya. Allahumma wa balighna jalma munafik dihikayatkan oleh Allah dalam Al-Quran, walladzina takhadu masjidan diraran wa tafriqan bainal mu'minin. Mereka membuat masjid untuk memecah belah umat Islam. Mereka membuat masjid untuk memusuhi Rasul dan orang-orang beriman. Mereka membuat kekuatan di dalam negara Madinah. Mereka menghimpun dan melakukan konsolidasi atas nama agama, tetapi di dalamnya menghancurkan agama. Takbir. Hati-hati ayat kelompok nusok konsolidasi gitu. Kira cenah. Masya tuh Kangjeng Nabi uninga. Jangankan tahu beliau, ketika Abdullah bin Ubay bin Salul, Al-Habib Imam Ibnu Katsir menyatakan Nabi diperintah oleh Allah untuk memilih gegeduk si munafik modar dohirna Islam. Nabi itu orang milih ku Allah, milu nyolakeun antara pinter nu saja mah milu nyolakeun, Nabi teu milu da dohir nama Islam dikuburkeun di kama baqiyatil mukminin. Ngan Nabi milih teu ngiring nyolakeun, teu ngiring ngurebkeun. Kunaon ku Nabi teu dipayahan munafik sebab ke kadenge ku musuh Islam. Nabi membunuh sahabatnya yang secara dohir muslim. Jadi merangan munafik mah kudu make strategi lain ku peureup. Namina siweur perang psikologi, perang pendapat, perang gagasan, perang ideologi. Lain ku peureuh. Sia mah takbir pedas aya jurus ngan dua. Ulah loba aya jurus ngan dua jurus. Sing loba jurus teh. Masa bareng Kangjeng Nabi di Madinah. Waduh. Pohara mayunan ti luar. Nu jelas-jelas lain Islam, mayunan di dalam, musuh dalam selimut, nu pura-pura Islam, ngarusak Islam. Eta teh luar biasa. Mun urang mah moal tahan, main kadek wae. Masya Allah. Sehingga turun perintah dari Allah. Ya Muhammad, kata Allah, hancurkan Masjid Dirar. Sampai hari ini Masjid Dirar di Madinah tidak ada bekasnya, dipakai bincen runta. Itu dipakai nanaon beyak, diduruk ku para sahabat di piwarang tukang jeung Rasulullah. Masya ayeuna mayunan urang sakedap deui kana sasi Ramadan. Insya sareng bu bismillahirrahmanirrahim. Kapungkur aya awewe jalma solehah jenengan Sayyidatuna Maryam binti Imran nu dipasantrenkeun di Baitul Maqdis nuju masantren tiba-tiba ngandung putra bari tegaduh caroge tekatoel saalit oge ku pameget tapi ngandung urang Yahudi nyebarkeun fitnah nuduh anjeunna berbuat serong migawe zina nyebar di Bani Israel fitnah luar biasa ka ibuna Nabi Isa alaihissalam di payunan kumantena
lain ku cariosan tapi ngalaksanakeun saum lahir batinna sanes sungkul teu barang tedak saumna teu nyarios jeung jalma urang mah cacak-cacak saum Ramadan tiba da lohor ngecebrek wae nu diobrolkeun hakaneun. Sayyidatuna Maryam difitnah oleh orang Yahudi bahwa beliau melakukan perzinahan, beliau wanita jalang, beliau wanita murah, beliau wanita kotor. Apa yang dilakukan Sayyidatuna Maryam? Malah sebaliknya, inni nadartu lirrahmani sawma falan ukallimal yawma insiya. Anjeunna saum nadar, cacak-cacak saum nadar. Eta saumna teh teu nyarios sama sekali jeung papada manusia. Nyerahkeun diri tawakal ka Gusti Allah, Gusti nyanggakeun sadaya-daya. Kieu teh kersaning Gusti, mangga Gusti brol we lahir putrana Isa bin Maryam alaihi barang ciri kiamat kubro bakal lungsur. Hiji Imam Mahdi, hadisna sahih. Dua Dajjal. Tilu lungsurna Nabi Isa alaihi salam ngabunuh Dajjal di Palestina. Alam dunia pinuh ku keadilan, mimpin dunia 40 tahun kirang langkung. Nabi Isa jadi pembantu utama atas kepemimpinan Al-Mahdi Muntadhar. Masya Allah. Panciri kiamat kubro teh aya 10 sedengkeun ari iman kana poe kiamat eta teh pan wajib sabab lamun jalma teu iman kana poe kiamat berarti nyoplokkeun rukun iman nu genep. Nu kalimana pan iman kana kiamat? Sareng Bu, hari kiamat disebat oge poe akhir sabab eueuh beurang jeung beuting deui sabada kiamat. Hari kiamat oge berarti poe nangtung diudangkeun ti barzah mayun ka alam mahsyar ribuan tahun keur jalma kafir lamina 50.000 tahun. Bayangkeun Pak 50.000 tahun keur kafir. Keur urang mudah-mudahan asa 5 minggu amin. Keur urang mudah-mudahan asa sadinten amin. Masya Insya Allah jalma mumin mah moal ngiring riweuh di alam mahsyar asal muminah. Asal muminah. Apan begitu gugah dibahas sadayana nangtung mantak disebut kiamat qauma yaqumu kiamatan mayun kabeh ka alam mahsyar. Ari alam mahsyar teh satungtung deuleu teu aya batasna seolah-olah alam mahsyar teh dunia ge salegana dunia ku alam mahsyar. Duka sabara miliar sabara triliun jelema tingawitan zaman Nabi Adam dugi kana gedugna kiamat kubro dibariskeun kabeh di alam mahsyar. Janten para sepuh Sayyidatuna Aisyah, Sayyidatuna Maryam wae difitnah berbuat zina, padahal nanti lahir Isa bin Maryam sang penyelamat yang membantu Imam Mahdi. Bahkan beliau sholat menjadi makmum Imam Mahdi. Siapa saja yang tidak percaya terhadap hadis ini, Anda tidak menjadi kufur, tapi Anda menjadi orang yang tidak menambah referensi dan bacaan ngaji. Insya engke mah ibu Dajjal teh dibeberik ku Imam Mahdi jeung Nabi Isa modal di Palestina. Engke sadunia kabeh diatur ku umat Islam, boro-boro Indonesia salam dunia diatur ku umat Islam, diatur ku umat Islam. Geus lebet deui bareng tantangan umat Islam ayeuna. Di
dibandingkan jeung zaman Nabi eueuh nanaonan ayeuna mah lemet leutik prihatina saeutik senangna loba buktina umat Islam maca subhanallah 33 kali hampang temeakeun waktu guanjorono muni gede hebat-hebat teuing umat Nabi mah umat diskon 88%. Lamun masyarakat kurang muhara jadi umat Nabi Musa geus loba jadi monyet sebab kue Sabtu ngalalau Bani Israel mah ngalalau kue Sabtu dikutuk jadi monyet. Umat Nabi mah santri bunut maling lauk guru teu jadi serok. Hebat umat Nabi. Doraka tuluy-tuluyan, maksiat tuluy-tuluyan, dolim tuluy-tuluyan, tadi sakalikeun siksa di dunia. Umat Nabi anu disiksa disakalikeun. Lihat Turki Kamal Atatürk begitu hebat sekularisasi, adan teu meunang bahasa Arab, sapekar teu meunang tarik di masjid-masjid, tapi hirup nalila panjang umur dikete jamur ngan moderna main teh diterima ku bumi dicor nepi ka ayeuna pakuburan bau. Masa Kamal Atatürk lamun jadi umat Nabi Musa geus sambar gugududuk. Umat Nabi separah apapun dosanya masih ada ruang untuk bertobat, masih ada ruang untuk memperbaiki diri sepanjang dia berniat, sepanjang dia mau kembali kepada Allah. Orang Islam siap memaafkan, Allah siap memberi ampunan dan tidak terbatas ampunannya. Betapa hebat umat Nabi. Hari ini dia maksiat bisa boleh jadi besok dia menjadi orang saleh. Amin ya rabbal. Bismillahirrahmanirrahim. Sakurang-kurangna umat Kangjeng Nabi satahun kudu 2 kali tamat, 2 kali khatam maca Quran 30 juz. Urang mah sok disakalikeun dina bulan Ramadan di tanggal 1 Ramadan saragut maca Quran ngan tanggal 20 na saragut mikiran keler sibuk nyeun kue tadarusan teu anggeus tungtungna boro-boro 2 kali sakali khatam satahun ge hanteu lamun teu sakali-kali acan khatam Quran dina satahun eta jelema gaplah eueuh hadena jika gapleh bae ulah gagaplah mentak sakalikeun diurang dina sasi Ramadan di lembur abdi ieu mah dipandeglang lamun bulan puasa teh ti kaping 1 ngong lu tadarusan teureun-eureun gantian ngaranna mikra engke lagu maghrib bisa diakeun bukana ku 3 imah disuguhan sapoe 3 imah keur buka jeung sahur ngamikra naon sababna ku ageung-ageungna fadilah ngahatamkeun Quran kantenan dina Ramadan. Ramadan mah bulan tilawatil Quran keur maca Quran, Sya'ban mah keur ngalobakeun maca sholawat, Rajab mah diseureurkeun kana istighfar. Insya Masya Allahumma barik lana fi Rajab Sya'bana Allahumma wa balighna sarang bu. Bismillahirrahmanirrahim. Peristiwa di Isra Mi'raj Kangjeng Nabi dina waktu wengi sabab mun beurang mah pergi ka sawah ka pasar
ka kebon, badminton, olahraga, nguseup, catur, naon bae, gerak jasmani, waktuna beurang, peuting mah pada isya jam 10, waktu molor tengah peuting, udang deui tuluy papang, molor deui kos Medan. Abdi ngemutan para sepuh, kenapa di Isra Mi'rajkan Nabi malam, bahkan di tauqidan kulapan lailan nakira faidah litaklil. Kenapa malam dipakai perjalanan ruhani Rasulullah? Sebab malam adalah cermin siapa orang yang qiyamul lail, siapa orang yang menggunakan waktu malamnya untuk taqarrub. Sesungguhnya dia sedang menyalakan cahaya ruhaninya, sebab untuk ngahirupkeun ngahurungkeun ruhani tempatnya pada waktu malam. Berang waktuna gerak jasmani, ulah dibalik, berang molor peuting bagadang, kiai lain, mubalik lain, ahli wirid lain, ngajar santri hanteu, ari isu molor peuting nyaring, teh pakeblukan kitu teh. Mata isukan jejer salaki teh potong-potongkeun. Ari isuk beurang molor ai peuting ti magrib museuh. Balik-balik jam 3 hari menang jaher 5 ekor. Emang rek diparaban ku jaher 5. Masya Allah, gunakan waktu malam kangge ceurik ka Gusti. Barang urang muhara mun aya 100 imah dipiketkeun ku lurah, sapeuting 5 imah tugasna ceurik tahajud, zikir, menta ka pangeran. Insyaallah eta lembur bakal barokah. Ari ayeuna mah ayo we ngomongkeun kasusah, ngomongkeun politik, ngomongkeun presiden, ngomongkeun corona, ari ceurik peutingna eueuh, pikirna leungit, mantap, lila, susahna teh, jak kitu, ngarasula gede, udang peuting tara, paloloon, geus bareng bismillahirrahmanirrahim. Ari cara ngahirup-hirup peuting, baik setengah peuting, baik sepertilu peuting, arek 2/3 wengi, sae wae hirupkeun eta peuting ku sujud ka pangeran, walokan ceuk paripaos ngan 2 rakaat, ngan 2 ayat, ngan 100 kali tasbih, hirupkeun wengi ku ceurik peuting ka Allah. Insyaallah urang bakal hurung rohani. Lamun tos caang rohani, insyaallah bakal ditinggalikeun ku Allah karena sapalina tanda-tanda keagungan Gusti Allah. Muntos uninga karena tanda-tanda sapali tina tanda keagungan Allah, insyaallah dugi kena kelas rumasa di sama, di kuping, di basor, ditingali ku Allah. Bahkan mudah-mudahan lain wungkur rumasa di kuping ditinggal ku Allah, tapi dugi kakarasa di sama, di basor ku Allah. Tuh kuncina ngahirupkeun peuting. Eta mah bade 2 rakaat sumangga teh seberes. Nu penting dina hiji wengi urang nuju teh head nya, bapak-bapak sok head tara. Oh, taranya. Berarti bapak-bapak tiap wenginya udang peuting gapleh heuh. Tamuga-muga wengina urang angge bade maos tahu we. Bade lakoja, bade subhanallah 200 kali.
pada istighfar, pada mau sholawat nu mana we asal wengi pada setengah jam ya wios insya ajengan abdi mah bari gogoleran we na kursi bari nyaran deh bade mau kulhu kayak 300 200 kali salat mangga wios nu penting aya waktos nu diangge dina wengi-wengi takorup ka Gusti insyaallah. Capek aing garap balik di Banten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.